Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun SIM kuring hoyrul anam. Mahasiswa Teknik Informatika Universitas Pasundan. Ayeuna SIM kuring bakal nyaritakeun salah saji dongeng Sunda anu judulna Lutung Kasarung. Dina jaman kapungkur, di tatar Pasundan aya hiji kerajaan nu dipimpin ku saurang raja anu wicaksana. Namina nyaeta Prabu Tapak Agung. Prabu Tapak Agung ngagaduhan dua anak awewe anu geulis pisan. Namina Purbararang sarta adina Purbasari. Dina wancinga deukeuteun akhir hayatna, Prabu Tapak Agung nunjuk Purbasari, putri bungsuna, pikeun ngagentosan jabatanna. Abdi atos sebuting, waktun abdi turun tahta, cek Raja Prabu. Lamun di lain sisi, Purbararang nu mangrupakeun kakana Purbasari, manehna teu satuju adina diangkat ngagantikeun bapana. Abdi putri anu kedah bapa pilih, kuduna abdi nu ngagantikeunana. Cek Purbararang nareskeun ka tunanganna nu namina Indra Jaya. Kusabab sirik, Purbararang teras ngagaduhan niat jurek ka Purbasari. Manehna manggihan saurang nini sihir kanggo nyilakakeun Purbasari. Nini sihir eta nyieun Purbasari kulitna barobah jadi kayaan totol-totol hideung. Saantos kitu, Purbararang janten gaduh alesan kanggo ngusir adina, nyaeta Purbasari. Jalma notos dikutuk sapertos maneh, henteu pantes jadi saurang ratu, cek Purbararang. Saterusna, manehna nitah saurang patih kanggo ngasingkeun Purbasari ka hiji leuweung. Satepina di leuweung, patih eta ngarasa karunyaeun ka Purbasari. Mantak, patih eta mangnyieunkeun hiji pondok kanggo Purbasari. Ayeuna oge masihan nasihat ka Purbasari. Sing tabah tuan putri, cocobi ieu tangtos pasti lekasan. Anu maha kawasa sarang putri. Hatur nuhun, balas Purbasari. Salila di leuweung, Purbasari ngagruhan seueur rerencangan nu mangrupakeun sasatuan anu balalager ka manehna. Di antara sasatuan, aya hiji monyet anu buluna hideung pisan nu misterius namina nyaeta Lutung Kasarung. Nanging monyet eta anu manawi paling perhatian ka Purbasari. Lutung Kasarung terus ngahibur Purbasari, masihan kekembangan anu endah sarta buah-buahan anu segar. Dina wanci onggal wengi, di bulan purnama Lutung Kasarung mapah ka hiji tempat anu sepi. Terus anjeunna ngalakukeun semedi. Manehna menta hiji hal ka dewata. Ieu ngabuktikeun yen Lutung Kasarung sanes makhluk biasa. Dina semedi eta, taneuh nu di deukeut Lutung Kasarung barubah jadi hiji talaga alit. Caina herang kajidaan. Caina ngandung ubar anu seungit pisan. Enjing poena, Lutung Kasarung manggihan Purbasari sarta nitah Purbasari ibak di talaga eta. Naon mangpaat napikeun abdi, pikir Purbasari. Nanging anjeunna nurut wae. Telami sanggeus manehna nyeburkeun awakna, kulitna barobah jadi bersih sarta geulis saperti harita deui. Purbasari ruas pisan, dicampur ku hawa atoh sabot manehna ngaca di talaga eta, kulitna bisa mulus deui. Dina wartos lain di kerajaan, Purbararang mutuskeun bade ningali adina nu aya di leuweung. Manehna mangkat sareng turanganna Indra Jaya sarta para pangawalna. Satepina di hutan, Purbararang manggihan adina si Purbasari. Purbararang teu percaya ningali adina tiasa jadi geulis deui tos harita. Purbararang embungeun eleh, teras anjeunna ngajak Purbasari titah ngadu papanjang-panjang buuk.
sahanu puukna paling panjang manehna anu menang, saur Purbararang. Mimitina Purbasari alemen, nanging Purbararang teras-terasan ngadesek. Nah, pas ditingali, buuk Purbasari malah leuwih panjang ti Purbararang. Kajeun, ayeuna abdi eleh, nanging ayeuna hayu urang paganteng-ganteng tunangan. Tah ieu tunangan abdi, saur Purbararang sabari nyampeurkeun ka Indrajaya. Purbasari mimitina gelisah dalantaran kabingungan teu gaduh tunangan. Akhirna Purbasari narik pandangan Lutung Kasarung. Lutung Kasarung ajol-ajolan kawas mangmeunangkeun Purbasari. Purbararang seuri nyala katak ngebahak-bahak. Jadi monyet eta tunangan maneh, saur Purbararang. Dina wanci eta oge, Lutung Kasarung teras geura semedi sakedap, sarta lumangsung barubah jadi lalaki nu ganteng kacidaan, leuwih ganteng ti Indrajaya. Sadaya nu aya di dinya ruaseun ningali kajadian eta. Purbararang akhirna ngaku kaelehanana sarta minta maaf pikeun kelepatan salila ieu ka Purbasari. Manehna minta dihampurakeun sagala kasalahanana ka Purbasari sarta minta supados henteu dihukum. Purbasari anu bager langsung ngahampurakeun sagala kasalahan kakana Purbararang. Sanggeus kajadian eta, akhirna manehna sadaya balik ka kerajaan. Purbasari akhirna jadi seorang ratu direndengan ku seorang lalaki idamana. Lalaki eta teu lain anu salila yeun maturan mah Purbasari salami di leuweung, nyaeta Lutung Kasarung.